Kinyosu di juru situ. Pancuran tina awi guluntungan. Galadagna tina awi dua lasiki sadepaan. Pipindingna oge sesebitan awi dianyam di gaparanje. Titincakanana batu nukis lecir balas kumindang kajijakan. Cai ngabulak te saat-saat, herang ngagenyas. Katempo tiluhur, pupundeyan keur ngudag kini-kini. Impun ge pating alabring, mapai-mapai sisikula. Teup entreup, papatong emas dina kayambang anu ngangkleng. Kataya, suku ngalengkah lalaunan. Curuk jeung jempol geus tatan-tatan rek newak buntutna. Krep gelebar nyamos. Beuki jauh kuring ngudag, beuki jero papatong emas hiber kakula. Les nyiles. Kuring culang cileung. Leungeun dibebetot ka handap. Kaciri lapat-lapat di luhur. Galada geus salin rupa ku entepan batu. Teu bisa hojah, nyusup, mubus, ngoreh keunu mengpekan cinyusup, weleh teu panggih. Kuring halab-hab dina ngemplang nakula, teuing nepi ka iraha, roroesan, taya tangan pangawasan.